ngababakan deh. Hei siangaran kuring cepotnya. wah siapa deh Cepot. bangus gitu maka jengaran Asep Budak gurenya euy. aduh itu nu tukang Kuring dawala. Duh. saha cenah ngaranna ararem Ini jauh euy. Budak meureun. bangsa naon maneh deh Manusia ya. Manusia. wah kudu panjang pamatukna bangsa manuk mah Euy heuh budak meureun. haling teh nyamung haling sok tanya nu bener identitas da euy bener maneh teh bangsa manusia Nuhun. geus umroh Rantau sering kan. heuh syukur euy aing warga negara Pringgandani Hai gitu. tapi si maneh teu apal ieu teh kareh kabada sapon ku negara Pringgandani ieu tempat teh Ieu teh heuh ulu. ulah sangeunana sia ngajedog di dieu nepi ka nganggap remeh nganggap sepele sia ka pemerintahan negara Pringgandani bewara pisan itu pake aing ngaran-ngaran manusia anu iman takwa ka pangeran mah tata krama teh sopan santun ramah tamah DP handap asor unur kudu katingali punuk datang kudu katingali tarang mipit amit ngala menta nete tarajen insya kamalan nungtik lari mapai bukti nyuk-nyuk palungan mapai wahangan mipit amit ngala menta landung kandungan lahir aisan ipis lapis kana tapel bang batik bang tik pro tik prik pro tebal bodong sabo boko Hartos tauhid itu. Karunya. aku bisa dekat saletos ngomong gitu bisa apa Ya atuh hapunten we. oh hampura sabab ieu teh maneh teh geus lila jadi dieu teh ya aing jaho itu di Lebak teh aya tunggul jagong Hai gitu. maneh teh di dieu teh geus umur jagong jagong geus kaala deui aya bebeja ka aing desa musim aya mere aya kaingetan sih aya kaingetan satolol mah kanu boga tanah Nurukana tiri pajegan. nengah henteu sia teh kanu boga tanah hare-hare sia ngagade lain cing make polo Sumuhun da terang itu manawi teh teu aya anu kagunganana itu ngagade lain cing make polo Sumuhun da terang itu manawi teh teu aya anu kagunganana itu wayahna dari detik sekarang lu satu rombongan pergi kalau bisa dari mulai sekarang anda semua harus melalang pret lain seri goblok dina si aing lain marukana mun aing ngabodor aing teh itu serius bukan heureuy aing teh Ya mohon maaf aja. entong mohon maaf pokoknya dari sekarang pergi Jadi kumaha teh? dek init moal Ya kumaha dundungan kuringnya atuh. hah Kumaha dundungan kuring. lu punya majikan Ya aya coba panggil ke sini panggil cepat Keras Kang. umur atuh. Calukan dundungan kali itu. Dundungan ya anu bogana kitu ngamek. Juragan Arjuna wae heuh. jadi henteu meureun salamar oge maneh teh boga izin di dieu tempat ngababakan teh henteu tah
berarti mana teh ilegal. Wayahna maneh kudu nyingkah ti tempat usir lain jempe wae. Tita tadi aing teh ngomong teh budak. Tita tadi lalaki teh lain awewe. Aduh ampun. Datan nira tangga demen. Datan nira tangga demen ewo pakulingan rana. Tengning juragan. Ya. Aya naon denawa-denawa Syahajen ngaran kaula teh Janaka. Syaha Janaka teu make Sunda. Henteu. Oh, Janaka Sunda maksudna meureun. Geus areueuh nya si Utun Singkok. Aya ku Lili ena. Ngaranna Janaka. Ai itu abdi Janool. Anu ieu Harun ngaranna. Anu itu Udin. Ngaran cararane. Pugu Janaka. Jeung Janool ieu Udin bae gede. Pugu manehna jauh teu kadenge. Ya. Janaka kaula Ku Harun dina waktu ayeuna sakula wedet anu aya di laneuh nu keur ngababakan wayahna nyingkah teu nyingkah alamat cilaka maneh bakal ngaringkuk dina obag. Warga negara mana tadina? Kaula teh nyeta jelema keur sakaparan-paran hirup teu kadungsang-dungsang teu puguh tujuan. Komo kitu. Abe pikanyaaheun batur heug taliti tanyakeun ieu nu saha mana nu bogana dek didinan dek henteu ai hade ku omong goreng ku omong mah meureun ngeunah ka aingna. Ayo da moal meuli basa mah deuleu nyingkah maneh. Itu pepelakan teh karek saminggu dek sabulan sabodo teuing. Lain hak maneh kaula teh bade nyuhunkeun widi we sajadina itu tutuwuhan anu dipelakeun balik dipaehan ku aing lain cepot ka kaula nepi ka nyebut ras-rasan ai manehna ya tak kitu da hirup di dunya mah sarwana jelema mah da ai manehna teu boga ras-rasan dipikirkeun kana kituna mah manehna ge tetep dengan duit teh tetep manehna baleuwi dalam buka keur nyogok mah ku aing dibere menyingkah da dibere menyingkah teh mah teh popolotot teuing pemasukan hayo nyingkah anjeun ulah ngaganggu ka kaula. Lamun anjeun ngaganggu kaula dina harti bakal aya mamala anu teu hade ka diri sampean. Lu ngancam lu? Wah, bahan ribut ya, bebeja aing. Cepot lan. Siapkeun tenaga pikiran bisi ribut sae lan. Si dawala bejaan cenah laporan ka Kakang Bima sae lan. Tenang. Coba naon bener tega pati tega ayo ajmulati tegarnya aling pot wabi lain hiji cing inget bisi urang kajebak kabongohan waspada permana tinggal saya urang ajar satria Kurang ngajar hebat maneh sia Janaka
Ayah, aduh. Waduh. Iya, iyalah. Iya. Modar kurang ajar. Alah. Iya. Kurang ajar. Iya. Aduh, alah. Iya, aduh. Aduh, iya. Iya. Aduh. Alah. Aduh. Aduh, ieu bini Surawung meni alus. Pajar aing bini Surawung cenah. Ini gomplok. Aduh, meni gomplok Surawung teh diri bonding. Wis, iya, up, ya, siap. Benang, siap. Iya. Nai. Wah, teu bau. Duh. Wah, teu bau warta. Aduh. Siap sia. Muning nyingkah ti ieu tempat ti muning di podaran ku aing. Ha? Itu awewe tingali awewe mun geulis. Mana? Mana? Tuh. Eueuh. Nah, atuh. Buah-buah Lain awewe. naon. Lain tang kacau sama ku angin. Aisyah. Katipu aing. Katipu juga jadi. Aduh ampun. Hei. Naon? Ka dieu. Ka dieu we di dinya. Ka dieu Surawung. Iya meren dunungan ananya memang iya hayangnya hawe aing wae wah sia modar lesotkeun denawa dan lesotkeun aing wah sia wah karasa sia lesotkeun aing wah hayangnya hawe aing aduh silakan lu Oh, pilarian bisi kumaona. dunungan dialungkeun jang Oh, pilarian kawahangan. Gusti Senopati kumaha bejana kumaha kulan wala dia bala tamtama sadayana bubar katawuran naon sabab eta jelema teh ngalawan ngadon ti popolotot paduli cenah lain tanah maneh nu aloh kitu eta nepi ka ti rumah sia kapan geus dibagi-bagi di dunya teh eta teh jelema kerdil teh nu kitu teh kulan Gusti manehna nu salah manehna nu ngamuk manehna nu baeud da araraneh haju abdi oge kurang ajar sanes kurang ajar dari kerdil manusia mode kitu puguh ku pangeran teh parantos dipasihan ka kawasaan di masing-masing lemah caina bangsana budayana dibeda-beda bahasana ku pangeran teh nah manehna tempi ka teu ngarti kitu kacida teuing eta mah taeta manusia kerdil teh nu kitu kulan Gusti tangkal kai nu galalede diletik-letikeun disebutna bonsai alus dikerdilkeun manehna mah tetangkalan mah jadi papaet atuh nu kitu teh geuning kagila-gila keding eta
nurutnya ngamuk kurang teh. nya nurutnya ngamuk anu katingali kumaha sabaraha jelema anu katinggal mah nembe tiluan kulan Gusti kaopat jelema budayut hideung beungeutna bodas bapakna duka bapakna duka sanes kulan Gusti jadi ngalawan tapi hebat eta anu ngaran Janaka kulan Gusti panah nepi ka ngulon ngetan ngidung ngaler ditodong sadayana barang anu bade dongkap kayaknya ditodong atuh lain digabrug panah Gusti sararekeut sanes lebar kana nyawa tapi ieu teh kajadian kitu ulah nepi ka nimulkeun Rajapati kulan Gusti ulah aya korban mun bisa mah ku jalan damai tapi na atuh jelema teh ujug-ujug ti popolotot negdreuk kulan Gusti tapi kasepna luar biasa tanu urang kurang ajar tong maka jeung narita kasep narima naon nyarita kasep jelema mah kadang-kadang dengekeun ku maneh aya nu goreng patut kasep hatena aya nu kasep beungeutna tapi goreng patut hatena model abdi maneh mah goreng patut rupana tapi hatena ge goreng patut nya rupina teh aya purianeunana kulan Gusti Maneh teh muji tadi nama aing hayang ditaksir ku dunungan maksud teh tapi da kumaha cuma da geus nasibna kurang ajar temenan haling ku aing urang sing hareupan sorangan mangak kulan Gusti Raden Bima milarian Arjuna tuning kaulanun kakang karya Semaka pihatur kakang godeg kakang Semar munang bejati si Semar sana si Jenet aya nu ngepung bangsa naon anu mawi bega sanes alhamdulillah nuhun geuning juragan ageung diugot lan diuk sae lah nu matak mung ngahiji jeung juragan Bima teh kitu geus soak coba disentak teh Kang loba disentak jadi we tenggar kalongeun duh semaka pihatur ageung diuk nguningakeun kulan di sarobot bangsa naon teh nguningakeun Kang daun kumaha salamet ya salamet pangresa pangaulaan salamet Kang nuhun salamet Pak alhamdulillah Pak geuning nguningakeun ieu tempat teh aya nu ngaku teu pino pajarkeun teh ieu tempat teh kareh kapana sapon kunagala pringgandani nepi ka jang saraki ieu sekeseler Pandu Dewanata deui ya kadung sang rebut kekawasaan rebutan bari putra raja heeh ku nafsu mah kitu nya jeung eta deui soal pangkat batur mah kadulur oge nepi ka tega selisiku paduli dulur ka jejeg murukan reklana mureun padahal pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta helas kabeh eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan nya dawala rupina tak kitu euy murukan teh Allah heuge geus bisa ngomong nepi ka pabadinya ieu mikir tuh euy dewek teh geus kolot euy mun dina waktu mah dewek teh geus magrib mun panon poe mah tere surup pek pikir ku sia deka mere spirit teh ka barudak ngora supaya leuwih dironjatkeun kasinian urang teh heueuh
Cikolo teh mah baheula geuning kudu nginum ka waktu mi bapak ka zaman aya ku dewek aya mah geus tinggalin geuning euy. Ulah. Kudu bisa ngigelan zaman ya kan. Da kitu urang teh hirup teh kudu bisa ngigelan jaipongan. Zaman mah nya tempat kiih kudu diigelan. Eta mah jamban atuh, ieu mah zaman. Aya laguna teh zaman teh. Kawan ku bacing. Kumaha? Baheula kacapangan dina zaman urang kaheujeun. Galuh pakuan di zaman aing mah. Lain zaman. Lamun dikersakeun kemar boga tempat Omar si cepot ulah dijadikeun RW atau RT. Wah balik. Mana nurut, Pak? Marina oge nah. Mitah nu kitu patut nun. Mana nurut masyarakat lagi. Masyarakat teh batan ngurut makalah ngajebian. Aya aleutan denawa yakin eta teh rupina patugas pringgandani. Mung eta teh kula teu acan kahartos. Karti kumaha? Nah eta teh prayogi panyogok ti urang atana pileres-leres patugas ti karaton. Ai kitu. Kuasa kitu mugi awe urang sadayana urang milarian deui tempat. Ai eta pangna ngarugrug naon? Maksa kudu nyingkah ayeuna. Kudu nyingkah ayeuna. Teu pino. Dah, ya Dedi. Serak kenahna dia. Kepung. Gan. Jiga. Singa tos ajang palang siang teh. Buru-buru bapak nyumput ke cuh. Bapak mah bisa lompat ti heula ka ti heula. Aya anak. Bapak mah nyumput dinu ieuh ge moal kaciri da poe ka tujig. Kade sing hati-hati di lejang. Jiga red. Bade kitu bade kieu ge hoyong jaksa Jiga. Ayo pot buru-buru. Tingkah gitu. Init. Lan Init. Aing tak sawabalana gitu akan. Jaga inung aing si Babu Kunti. lah Jaga sekolah. sawios ku abdi we dijaga agan mah kedah nu nyarengan bilih kumaha onam saha nu laporan ke Ya init. sumuhun kadea cing hati-hati hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang belah mana tasih kurang ajar tobat anu agung Dewi Arimi anu tadina nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan benci ngewa ijid ka manusia nu bararana tapi barang anjog kaya tempat ningali bima leungit ijid timul asih leungit ngewa timulnya kalayan aya rasa nu beda ratug jajantu ya ieu panginten anu kasebat katarik kataji kapati-pati kapentang asmara tobat Gusti Aya gentayangan bot uka-uka awewe na Gusti kunaon teh tobat teuing dupi salira teh saha kakasih aing Bima lu saha Bima tobat teuing meuni sae eta kakasih teh kaula nu istri kan tingali salira nepi ka donto gitu duh
donto tinggali banget lah tuh segitu berwes atuh nah bangetnya mati terimunan ku anu nya tinggal lima kulitna we nya butuh ka di mah abdi gaduh duda itu asap anak nya orang kawinkeun ka Nyi Ega Bimati mana panglingihan urang dieu titu ti Lebak coba tak kaula ge apal salira teh jalma anyar meureun karek bubulanan aya di dieu memang ai kawit di mana sareng bangsa manusia dupi eta abdi bapana ulan tobat ramana sumu atuna keramana meuni jauh mula melu ai putrana nepi ka kasep dadag sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta nurun ka indung itu pun anak teh kulan ieu teh ino murang kalih teh abdi ngengengkeun urang asing urang mana ai kawitna mah ka urang utan gitu kulan aduh tobat teuing Gusti ari abdi mah anak konda adik abdi teh kitu kawin ka indungna ieu budak laras salira teh ramana ya muhun sih aduh tobat teuing Gusti nu Maha Agung kakasih teh Bima ari anjeun ngenakeun kaula nun kaula teh ngaran teh Arimbi saha Arimbi sajenagan lah sia teh budak-budak teuing Arimbi bergug sungun ka kuping gua beli teh tadi nah atuh sia mah nanyakeun saha cenah BKI Arimbi ta eta alah urang mana kaula teh ti Puseur Dayeuh nagara Pringgandani ngenakeun kaula teh salaku senopati di nagara kalayan kaula teh adina raja ai raja ieu Pringgandani teh anu gumanti aji di nagara mangkon ka Prabu lanceuk kaula pun lanceuk ka kasihna Prabu Arimba Arimba incuna bah ameh meureun Rimba tah mah Kita mau jadi polisi. Rima eta mah Si Demang. tah kitu kaula nun kaula teh meunang laporan cenah di ieu tempat di perbatasan teh aya jalma anu keur ngababakan kaula teh pikeun aliti ka ieu tempat nuhun we atuh nuhun kaula nun keur salingi keur sarurumpaheun ka nagara kaula tuh nya berarti nu tadi teh meureunnan pasukan-pasukan teh ngala duit teh Sajadi teteh. oknum geuning eta geuning pempinana mah henteu kalah soleh ku kitu tinakan wala dia balad oge para petugas teh hapunten ieu tadina ku aing rek dibabad panuhun ulah kaula nu dupi salira teh Bima ieu mah kaula bade tumaros ieu parantos kagungan garwa naon salira acan ye bubujangan kene itu gede boros budak teh Budak media. Budak media sama. mun di rombongan masih ius Gede boros. nya lain gede boros sius mah aing nya gede hutang heuh Gede kanjeri sius mah. mun di rombongan mah kitu tah jadi peralatan ana teh ieu tah kitu Bima ieu teu asan kagungan garwa acan ngeunakeun kaula ari minggi da teu acan gaduh salaki kaula oge sabodo teu nanyakeun aing
bujeng hingga ieu pun anak abdi ge bapana acan hor nah eta anak ti saha anak batur anak deungeun-deungeun atuh nah make ngaku anak ya apaan bapak teh loba aya bapak angkat aya bapak tere aya bapak tani aya bapak kukut aya bapak lurah aya bapak balangsak teu boga naon-naon kitu atuh pami kitu mah carana dihaturanan linggih we atuh ka karaton amengan ka itu kurang ka karaton tuang leueut di ditu kumaha kersa kinten-kinten sakula wadat mangga bade di tempatkeun ku kaula ajis nyingkah tong ganggu aing tobat teuing paling oge di ditu mah deungeunana teh bakakak lalai nu kitu mah kabukina teh nya jeung pai cucunguk kata napi goreng simut da aya teh nu bogieun kana simut heeh ada ngeunah mohon kitu abdi nanyakeun abdi mah nyaritakeun kitu kumaha Bima naon kumaha upami ieu mah kumaha upami kaula bade sumolono kaula teh salarasna mah katarikat aji ka pati-pati ka pentang asmaragama ku salira bade blak-blakane kaula teh tadina mah laras kaula teh bade ngagempur tapi aya dongkap ka dieu kaula teh mending ngadak-ngadak ieu tuur ngadegdeg dada nepi ka kieu ratu kakara kaula teh mangih rasa anu model kieu pangubarankeun bimang gan daek sia kanu kitu teu hararayang teuing Itu jawab kudu. kumaha kinten-kintenna neangan lalaki bangsa sia tobat teh Gusti nanasiban nepi ka kieu Raka Prabu talung keneh kaula jeung hareupan musuh ribuan tibatan jeung hareupan atawa ngarasa nyeri nu model kieu tobat teh Manemean rasa cinta mah. Sidik-sidik ku bener-bener. ayeuna disidik-sidik mah halus awakna teh Naon eta mulus lumayan gitu mah. nasib nepi ka kieu ditampik sapajodogan Gusti Nu Maha Agung hidimbi Bima hampura aing hampura kalepasan ngomong hampura padahal hati aing bahaya atuh nah mendingan nyeri teuing Bima bener eta teh kasauran teh leres heueuh jeung ngomong tong disingcirikeun we atuh cicing kumaha upami aing kapenak pangna aing tadi nolak teh sabenerna mah aya nu diikat si eta masuk di beja-beja sama bibirna teh bibir aweweun nya ai paduduan kieu mah kalau teh daek we nyai bener eta teh Bima bener nyai bener pisan ulah hilap bari ngopi atuagan kulup sampeu disurungkeun ku kopi hideung pasti raos. aduh tobat teuing hayu atuh kumaha upami bade dibantun ku kaula di sanak ka karaton bade dibantun ka karaton bade dijamu mangga sabaraha urang jalmina loba seur jalmina sabaraha hiji 200 juta Sanagaraeun. atuh sanagaraeun teu mino sanagaraeun pek geura akon kabina-bina teuing aya salira tobat Gusti ngadon di heureuyan ngadon di lelece nasib aing nepi ka kieu padahal aing teh hirup teh normal Raka Prabu
asaku kabina-bina teuing nasib diri bang Jawa Bima kaulah teh sakali dewe dek nyuuh dek sumolono kaulah teh hayang boga salaki ka salira Bima wis ya ampun Bima kaulah teh sujud ka salira aing kudu kawin ka bangsa buta kurang patut berwes ampun wes ya nanaona ya sok sia ampun Bima kaulah teh ridho dipaehan ridho mangga pada disiksik dijen jadi casak diwalang-walang yang akeun Bima ngedan obat Dewi Kunti nalibrata aya nu jejeritan ngadangu nu jejeritan yakin ieu sora istri nanging ngadangu laporan ti Arjuna leres aya wanoja bangsa Denawa jangkung gede itu kaayaan anu nuju di payunan ku Raden Bima jadi Dewi Kunti melang bisi eta bangsa Denawa anu pangawakan awewe teh disiksa ku Bima itu kaayaan ya kejadian naon eta teh awewe jejeritan Allah obat kabina-bina teuing Bima obat ieu teh saha ieu ibu indungna Bima nu aduh ampun teuing sadaya-daya ibu wis kena dihin pinasti kersah yang widi wis kena dihin pinasti kersah yang widi mapak bayak kenalara jadi salira teh ibu Bima leres gelis sudi mati suka perlayar kelanan dupinya teh saha gelis kaula ngaran teh Arimbi salaku senopati nagara Pringgandani anu gumanti aji di negara ieu Pringgandani teh pun lanceuk ka Kang Prabu Arimeng tobat tak dengan si bapak eta aja deui si bapak eta aja bener gede tak dengan eta si bapak tani ka dieu ulah diheureyan atuh cepot ieu teh kieu ge menak jingo nya nah maneh teh si bapak eta ngetok alin kaula teh nampi pancen tiraka Prabu pikeun naliti kaayaan ieu patempatan sabab bejatir beunang percaya selenting waning angin kolepat waning kilat bejatir beunang percaya yen ieu teh aya jelema anu ngababakan di dieu atunaha geuningan ada ditinggal teh laras pisan ini capetang kitu euy lamun boga salaki teu usaha mun nyarekane di dapur beri nyeblok sia teh meni kahayang teuing atuh kitu pipilueun minum nabeu ka Pak Asep tanpa lah jadi penayagan atau jadi peralatan atau kitu tukang tako naon nu lalajo teh takolan kabeh atau nu aja tako
Gitu dah bukan salah ke nabuh itu kita cebrek. Kaula tengah bantun wala dia balat tam masih ke pedang tamsir kada berikan rasa panah limpu. Malihanan kantos bito tama sareng tuang putra. Anu kakasih Raden Janaka. Janak. Bisa nanti corona ya naon euy. Da dewek na pikayeuna teu bisa atuh. Teuing teh kumaha deh ka. Oh. Teuing deh turunan ti Laut Kaler. Kalimantan ge bedi tu deui. Tah kitu kaula nun. Barang laporan sadayana wala dia balat tamtama ku tuang putra Arjuna gempar. Kaula teh nafsu ngagudu-gudu kamarah teh kawadahan, kaula teh bakal ngayakeun tinakan atunaha. Barang kaula ninggal tuang putra anu kakasih Raden Bima. Kaula teh katari kataji ka pati-pati ka pentang asmaragama, kaula teh amon sorangan hirup teh satadina. Ai manawi teh moal kieu jadina kaula nun ibu sadaya-daya putra teh ngedalkeun gerentes hate ngedalkeun katresnan mana atunaha tuang putra teh nampik sapajodogan pajarkeun teh cenah teh sudi abrig-abrigan teh suka aprak-aprakan memula apruk-aprukan aing boga pamajikan kabuta kitu pok nang halo teh sudi cenah aing kawin kanu cenah wok. Aduh. Tuh boga awak-awakan teh meni browok gitu. Mang da kaula teh lain hayang atuh da hayang mah kaula teh geulis saperti batur. Da kaula teh kahayang malangsing. Upami palai langsing eta kulit bedol ti tukang tina tongong dipuihkeun. Tak engke bakal kepeureut. Beungkeut ku karet. Ngan hanya kana teh ceulina jadi dina punuk. Iya. Bujal jadi dua digigir. Gitu. Ai teh hareup katingalina kumaha? Huntu we wungkul. Bakal bogoheun Bima lamun kitu. Nya anger kalau leuwih ditampik. Nah, mere resep teh nepi ka geuleuheun. Ibu tulungan ibu. Ampun teuing kaula teh tulungan ibu. Dedeh teuing geulis. Anak king ulah dipake nyeri dapun anak Bima mah kitu adatna bujeng hingga ka salira dalah ka dulur-dulurna ge kasar. Kasar neng ka ibu ge babu kitu. Tara nyemah deui manehna mah. Da eta semaheunana angin Gusti nu kagungan mung hiji-hijina eta. Kitu tah. Tukang gambang tah nyemahna teh nah ada. Asal aya sanggu gede ka kada nyemah. Ayo mah are-are. Kalau lain nyemah teh naon bedana jeung zaman baheula zaman jahiliyah nyemah kana roti. Heuh dina zaman kiwari ge kitu teh. Aya we nu mere maranghakan ka karadi dinya numpukna. Naon bedana jeung nyemah ka roti? Mata kurang mah tarang aku nu pikanang doma. Gitu cek enggo ge. Tapi hasil wae pada mari. Hampuraeun pun anak mah lain dina harti jadi jelema gelo. Tapi geus jadi kitu adatna geulis hampura anak ibu Bima. Eta teh adatna kulaan. Dewi Kunti Nalibrata watek wantos hiji istri siswina Resi Druasa anu parantos pinuh ku ilmu panemu jampe pamake. Dewi Kunti Nalibrata kagungan ilmu nya
nyaeta pikeun ngagelisan ieu Dewi Arimi ucara menekungkan Maha Agung Jabrata ka Yang Maha Sukma alayan saciduh metu sakacapnya tawuruh saturung winara ieu Dewi Arimi digelis-gelis ku ieu Dewi Kunti Nalibrata ngadak-ngadak cahaya gilang gumilang leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata ngabandingan widadari anu lumungsur ti kahyangan murah cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang murah cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang cahaya gilang gumilang anjir sabot ngicup aing Gusti neteh heueuh lain jadi geulis euy jadi langsung jadi menarik jadi menarik perhatian itu Jadi keren wow keren gunungan jadi daek kenut bobogaan kita gitu. gelis kaulanun Dah. salira teh goreng patut da puguh panggelisna salaresna mah Bimawe anu kabaraman nu ampun ibu ampun cing percanten ka ibu Bima teh bakal bogoheun ka salira wah moal teu nggerebeg gawe nama juragan Bima deuleu tong boro Bima aing oge hayang Bu Ibu Bima aya jurig bogoheun Bu aya onom aduh ampun teuing tenang gelis tenang anak king coba ngalih ka dieu nu coba teuing Gusti babuku teueuh teuing Bima ieu sembah Bu nuhun kasep tah neng kitu nyemahna teh di pangku tara deku cara batur aya jurig bogoheun jurig di mana kasep ulah ditubi dipantingkeun teuing di mana ragragna aya tah saha Bu awewe anyar bisi hidup teu apa ta ieu nu dibantingkeun ku hidup teh cu saha ieu Arimi kakasihna ieu teh rayina Raja Arimba Raja Pringgandani kunaon teh kalakuan teh kitu kabaraman panon teh cu putri gelis anu Raspati model kieu ku anjeun disebut jurig ku anjeun disebut onom kaluwihan teteh Bima lain eta ieu agan abdi mah nyaksi kieu tadi mau ngomong lagi ngageureulung meureun tadi mah titinggalian we eta mah Bima jadi ieu teh Arimi nu dibantingkeun ku aing bener ih hampura we atuh ya bogoheun da sarua ya panonan mun manehna ge nya tah kitu pek aya nama gelis gara tampi cu ieu teh pibagjaeun tampi anu bakal nyaah ka urang anu bakal ngajait nasib urang sararea ulah sok kitu kasep Ulah tumpas tampi orai sobat ieu teh naon nanaonan sia hei naon nanaonan
Nanaonan atau nu ayam ke nanaonan kikitian geuning deui si Syahrukan tobat ampura arimi nya daya waglanana kaula nu ai sugan teh tapi damel kaula nu kaula teh saumur hirup kakara atuda katari kataji ka pati-pati ku salira ser jajaka anu nyeratan da kaula teh acan aya maksud nah ari ninggal salira kaula teh dugi ka ratu jajantung luar biasa ieu panginten anu disebut cinta mungaran muga salira kakang tiasa nampi kanyaah kadedeh kacinta kaula aku terima harimbi nuhun kaula nuhun hidimbe tobat aduh ningakeun kaula nun itu teh kakang Arima pun lanceuk mana teh itu adi aing bejana disiksa hidimbe ieu belah mana adi ngaing hidimbe wala dia balat kula belah mana adi aing Manglung sudah damar padi di campurana tangan tanu balara tanuna usudana salamatnya aing belah kamana si Aceh Purba Kesa dan boa-boa adi aing aya nu maehan mudah-mudahan sing salamet Gusti Raka Prabu ieu boa adi aing gugur di pangprangam aduh asyik boa-boa hidimbe harimbe asyik Dewi Arimi sumping kapayunan irakana datan niratang ademan syatuh datan niratang ademan ewa pakulingan rana genera ingkang prata syah paralun malum kasuhun ninggali nu di pamrih hapunten anu ditendak kaula nun Raka Prabu syah ningakeun Purba Kesa ieu teh lanceuk maneh Raka Prabu ieu teh Rai Arimi wah sia wah Arimi nanahaun Arimi mancing teteh beraku Arimi kitu dek nipu sia atawa ngejebak aing awewe di mana ye ya terayi Raka Prabu lain kurang ajar aduh nguningakeun kaula nu lain sia kurang ajar tobat laras ye terayi sing bingah Raka Prabu ieu teh anu diarep-arep ku Raka Prabu Nyai di piwarang gaduh salaki geuning ti kapungkur ayeuna teh parantos kengeng jodoh ngajebak sia kaing lain Raka Prabu sanes Aceh Karimi silaras pisan ieu teh penasti kesayang tumampara ieu Dewi Arimi ditewak dibalangkeun
ku ieu arima lain tobat pindah tah aduh tobat untun salamat aduh ampun teuing nuhun Kakang Bima teu aku adik ka kaula geuning kurang ajar saha eta ku aing sia bongana sia Rimi ampir-ampir ngamasing pati tu makaning pelayan ieu edan sia ragot dulu tuh. Wah, ai sugan teh moal kejadian dulu. Wajaan juragan Paingan eta di tempat ieu aya lini aya gempa. Oh, si oreng Nyata we geuning arima lumpangu mun sagede kitu dulu. Ulah hilap bari ngopi atuagan. Kulup sampeo disurungkeun ku kopi hideung pasti raos. Paingan geblik cai nepi ka euneur. bener akang murukan teh. Menang beja sio teh ti lauk nolol tina cai. Kumaha cenah? Awas cenah pocing hati-hati ceuk lauk. Lauk. Tapi jangan Kadewe. kakang. Ceuk na lauk teh digelung. Ayo lauk. Sia kurang ajar. Coba sia saha sia aing pisalakeun Arimi mana adi aing tadi nyamperkeun tadi aku ku sia penasti kersayang tumampara Iya inge. ieu Bima dirontok nanging kaleresan Bima nyingcek Doh. sedangkan disapengkeun Bima teh gawir anu sakitu ngalung kawingna atuh ieu arima gugulitikan dina gawir ai dihanapna teh emel anu temahna arima mebes kana emel itu kayaanana bakatingku gede awakna teras nobros kahanap anu timul datang cai ti hanap buukna arima kaseret ku cai ti hanap anu temana ngarumai karuhur mungsrat cai anu sakitu gedena di dieu disebatna teh sirah cai kali rambut kitu numutkeun riwayatna wah dulu gitu cai ya Ngapuriawa tuh. loh amuing kana gawir pak nyeta Ngapuriawa jeung itu cak buuk wah ngagedean gitu pak urang ke bawah banjir nyari riaban tur. kapan aya ka itu langsung naleuleuh ngalir tuh lain ti laut teu ieu mah
jadi deuleu kasuburan kamakmuran deuleu ieu cu Pernah aku pabrik aqua. jadi we pabrik cai ieu bisa diinumnya Pak heueuh Nah, pabrik cai dimanfaatkeun ke. cing kira-kira na ceuk Bapak ieu ngaranna naon ieu si walungan teh Pak nu pika ngalir itu ngagolok kok kalebak cu urang ngaranna nek kali rambut jang nah itu tidak sirasaina deuleu seperti buukna arima geuleuh umpal-umpalan Riaban. teu sangka euy jadi kahuripan ongkoh biji sumber cai deuleu ieu Kehidupan yang di dieu mah ieu. pada hakikatna mah arima itu bisa menyuburkan negara Betul, betul. Ada manfaatnya mah. jadi ada manfaatnya nya Pak heuh kadejang tapi dalam mun eueuh tatangkalan mah deuleu ieu teh moal biji sirah cai model kitu jang heeh oh jadi ku seueurna tatangkalan nya Pak cek dewek oge Datang sumber cai. bakal jadi negara subur makmur gemari pahlo Jinawi aman santosa kertala harja deui menang jodoh ongkoh juragan Bima pasti di rapalan eta teh meureun muah pijigana nyate nya Pak heueuh jang jadi ieu romantika kahirupan teh mangrupakeun tanda-tanda keagungan kitu ge keur jalma-jalma nu malalikir Anu iman. komo lamun disyukurkeun cing inget kana janji pangeran lamun urang nyukurkeun kana eta nikmat-nikmat pangeran yakin bakal ditambah deui rezekina tapi sabalikna teu nyukurkeun ajab anu bakal tumiba deuleu ka diri urang jang Sing ngamut teh kan. oh wa idna adana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid tagning siling apa ieu apa nabi teh guguru ka Ustaz Tete Pangnuliskeun kana. Tete mana Tete nong syukur jang tak atuh kituna ucu hapunten we ieu juragan Bima kenging jodoh tangtosna di rapalan panginten ge dipusir dayeuh pringgandani kukituna ulah hapunten kasadayana kaum dangu ti ulah saromongan giri harja tilu ngahibur ala kadarna tebih tina marga sae Itu ngalanglang 2000. ieu mah etang-etang ngalanglang 2005 we mudah-mudahan dina 2005 ieu teh urang kahiji ngadatangkeun kasuburan Suburan ka kadua atuh urang teh menang jodoh jodoh hartina teh nagara pinangih jeung jodoh anu disebut subur makmur gemah ripah lo Jinawi aman santosa kerta jeung laharja Amin. ieu lalampahan urang pungkas ku Kemang ti detik Sinebaran Sari tutup lawang sigotaka Ya, aing geus disalin malah. Asep mah. asepnya Tiga selebriti. aduh saragam ti TPI teh euy Dah. Nyaan juga. Kasep 3 pajajang sari jadi. Sah juga pajajang sari jadi. Tong sok kitu ya Pak. Alah. Sok atuh prungkanya. Renggong buyut. Kasangakeun ye ka Pak Haji Sidik. Ka Ibu Ajan ini. Ibu Hajah Nining anu bageur, anu tara nagih. Haji Mahro. Kang Jajang sari jadi nanti. Haji Mahro jangan. Pak Haji Bahro, Asep Halim. Syekh Malim cing Dararamang. Sampai aya ieu mun wing. Kita lengser na Berlin. Duh. Bos. Jauh tanjakan kadang kudana 2 hari deh 2 hari jauh komo mungkin sono sakete batinarina
Kang sok dibang suka deui lamun panggih lamun dipatang ka dunia suka dibungku pati berkopan Kunaon? Dedeh teuing nasib diri mana kieu-kieu teuing aduh